Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Yun basu di ludang. Naon al mayyitu mayyit li arba'i khisolin karana opat pirang-pirang tingkah atawa pirang-pirang warna bisa. Lil gusli tegesna kahiji karana rek diadusan. Iza lam yataghayyar di mana-mana can narima barobah itu mayit. Walitaujihihi sareng kadua karana rek dipadepkeunana itu mayit ilal kiblati ka kiblat. Walil mali sareng katilu karana harta. Iza dupina di mana-mana dikubur itu mayit ma'ahu sarta'na itu emal. Walil mar'ati sarangka opat pikeun mayit awewe. Iza dupina di mana-mana dikubur naun janinuha reneuhanana itu mar'ah atawa janina itu mar'ah ma'aha sartana itu mar'ah. Wa amkanat sarangkongam naun hayatuhu hirupna itu janin. Cekap. Wallahu a'lam bishawab.